Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah. Ada ungkapan hiduplah maka kamu akan diuji. Jadi dengan ungkapan tersebut menunjukkan bahwa selama kita hidup ya kita itu akan diuji. Dengan kusabab nu karasa diuji teh anu sayyi'ah hungkul nu teu cocok jeung kahayang siga gering, rugi, cilaka, apar itunya. Nalika wareg, nalika loba duit, nalika kersenang mah teu ngarasa diuji. Padahal duanana bentuk keujian, baik senang ataupun susah, baik bahagia ataupun duka. Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf dan seterusnya. Bahkan dikatakan dalam surah Al-Anbiya, walanabluwannakum dan kami akan menguji kalian bisyarri wa khairil fitnatan dengan ujian yang baik ataupun ujian yang juga tidak baik menurut kalian. Nah, di ayat surah Al-Baqarah yang akan kita bahas ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan walanabluwannakum. Kalimat wawunya ada yang menyebutkan istinafiyah, jadi permulaan lagi pembahasan awal. Jadi dari kemarin kita menyebut tentang perintah untuk ista'inu bisabri wassalah. Kemudian juga ketika terjadi ujian kematian para syuhada di perang Badar, kita tidak diperbolehkan menyebutkan mereka itu telah mati. Wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kemudian Allah mengatakan wala fadhkuruni azkurukum washkuruni wala takfurun. Dan kemudian Allah mengatakan di ayat ini walanabluwannakum, maka kami akan menguji kalian. Sebagian ulama mengatakan waw di sini qasam, artinya itu sumpah. Maka ada yang dibuang yaitu kalimat Allahnya, wallahi demi Allah. La-nya jawab dari qasam, kami pasti menggunakan kalimat taukid nun bahkan dengan lam, lanabluwannakum, kami pasti akan. Nah, ini teh adalah suatu kepastian yang ditaukid dua kali oleh Allah Subhanahu wa taala karena banyak orang yang ingkar terhadap ujian ini. Bahkan dengan kalimat digunakan fi'il mudhari, nabluwanna itu menggunakan fi'il mudhari, itu maknanya berarti masa depan dan istimrar, adalah selama manusia itu hidup dan selama manusia itu masih dalam keadaan di dunia ini pasti tetap akan diuji. Jadi istimrar itu akan diuji. Teu-eureun istimrar itu. Makanya tadi disebutkan urang mah ngarasa ujian teh lamun pait hungkul, padahal keur amis oge keur diuji sarua. Da hirup mah teu lepas tina kitu, nu pait jeung nu amis. Nah, ikhwatimar rahimakumullah. Namun ku Allah Subhanahu wa taala uniknya di ayat ini menyebutkan dengan bisyai'in, dengan sedikit, dengan sesuatu. Kalimat syai' ini adalah isim jamid, maknanya itu adalah tahkir, menunjukkan kecil, remeh, saeutik. Nah, tadi anu teu eureun-eureun teh disebut ku Allah mah saeutik. Kunaon make disebut saeutik? Biasana lamun dibandingkeun. Disebutkan leuwih saeutik teh kusabab dibandingkeun. Tak ujian urang anu berterus-terusan, nu berkelanjutan itu baik senang ataupun susah, itu saeutik lamun dibandingkeun jeung nah, satu kata para ulama senang kalau dibandingkan dengan nikmat yang kita terima. Sok, jadi loba keneh geringna, loba keneh cageurna. Loba lapar, loba wareg. Jadi sebenarnya kalau diingat-ingat kenikmatan Allah itu yang tidak banyak dan tidak akan terhitung itu jauh lebih besar ketimbang ujiannya. Makanya disebut sebagai sedikit.
Kan urang mah sakapeung ku sabab geus biasa, sabab gratis itu si kanikmatan teh teu karasa, tapi ku sabab ieu mah nalika gering mah karasana berat atawa dirarasakeun berat dugikeun ka cager teh teu karasa leuwih loba leuwih nikmat sabab ngemutanana nu ieu. Nah siga eta we siga anu gering kan asa berat gering teh, padahal lamun emot keur cager mah teh leuwih lila leuwih loba masana. Yang kedua, dibandingkan dengan potensi yang diberikan Allah kepada manusia. Jadi ujian apapun, potensi manusia itu untuk melepaskan diri dari ujiannya itu lebih besar potensinya ketimbang manusia tersebut mengalami ujiannya. Nah, di mana-mana oge lolobana ujian mah ketika seseorang dilakukan itu nya saeutik gitu. So ujian ulangan tanya eta teh ngan sabaraha jam, namun ke waktu, namun ke pengetahuanna hanya dinilai dalam beberapa bentuk soal nya taralila ujian kenaikan jabatan, ujian anu teh da potensinya tuh lebih besar. Ngan masalahna aya nu dipake teu potensina nepikeun ka nalika ujian siap gitu. Dalalobana mah geuningan jalma teh teu ngagunakeun potensi nu dimiliki matak dina nalika beunang ujian teh loba nu teu lulus. Teu ngarapalkeun namun budak mah. Naon teh potensina teh? Salah satunya diasah dengan ayat yang sebelumnya, perintah untuk isti'anah bisobri wa sholat. Jadi lain nalika keur meunang ujian urang kudu sabar jeung terus kudu sholat lain, tapi sabar jeung sholat dawamkeun heula iraha wae ujian datang siap. Lain sabalikna nalika diuji ku Allah beuki rajin sholat atawa ngadadak beuki sholat atawa ngadadak kudu sabar tah kitu mah watimar dijamin sabarna teh teu lila jeung salatna teh teu lila. Sabab kunaon jalma teh nalika daek salat jeung sabar teh disangkana lamun salat jeung sabar bakal langsung lepas tina ujianna. Padahal itu adalah potensi yang Allah Subhanahu wa taala berikan di dalam dirinya, pengasahannya adalah dengan itu. Kenapa? Salat itu memberikan ketenangan. Kemudian salat itu memberikan halangan bagi manusia untuk melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Tanha anil fasya wal munkar. Jadi jalma anu sabar jeung nu sok salat teh nalika beunang ku ujian teh moal nepikeun ka turunkeun parentah teu dilaksanakeun, ibadah langsung ngeureunang, terus anu diharamkeun dilanggar teh ku gara-gara ujian moal kitu. Jalma nu sabar mah sabab sabarna ngajadikeun manehanna tetap stabil melakukan perintah dan juga stabil tidak melakukan larangan walaupun sedang dalam kondisi diuji. Nah, ikhwati rahimakumullah, yang ketiga kalimat syai' ini itu disebut sedikit itu adalah kalau dibandingkan dengan pahala yang akan diterima manusia kalau melalui ujian tersebut sabar. Ya, innama yuwaffiyas sabiruna ujurahum bighairi hisab. Orang-orang yang sabar itu akan diberikan pahalanya tanpa perhitungan. Nandakeun loba itu. Dugikeun ka kantos aya hiji jalma anu murang kalina dipunut ku Allah. Ditaros ku Allah teh ka malaikat, anjeun nyebut anak nyawa budak hamba kami muhun. Anjeun nyebut buah hati hamba kami muhun cenah. Terus manehanana kumaha? Manehna sabar kalayan nyebatkeun istirja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cik Allah teh pangieunkeun imah keur hamba kami di surga ngaranan Baitul Hamdi, imah penuh dengan pujian. Nah, ikhwati rahimakumullah, jadi pahalana lebih besar kalau dibandingkan dengan ujiannya itu sendiri. Kunaon make daek indit gawe? Kan gawe teh capek. Tah, kusabab ingat kana buruh. Kunaon anu dagang make indit? Sabab ingat kanu piuntungan
eta keningan indit deui sukan teh hujan indit deui saeutik indit keneh aku sabab naon mun dibayang keuntunganna gede komo lamun emot karena janji Allah rek mere pahala mah kan geus pasti eta mah sedangkan keuntungan gaji di dunia mah da cantang tuh beunang gitu. Nah maka ikhwati rahimakumullah manusia ketika sabar itu harus ingat bahwa pahalanya lebih besar ketimbang ujiannya. Dan sabarna tadi sabar karena kodokna, kodok itu ketentuannya ya kudu gering, ya kudu rugi, ya kudu untung. Nah, juga harus beriman dan sabar dengan kodarnya. Masa di mana kodok itu berlalu, masa di mana kodok itu berlaku. Jadi kudu iman ke Allah gering teges ditangtukeun. Oke kudu iman sabaraha lila ieu geringna ku Allah ditangtukeun nepikeun ka aya kodok nu sejen. Anapun kodokna rek cageur atawa kodona mau teu cageur tah eta sarua kudu sabar. Nah iwati rahimakumullah maka ku Allah dirunut naon wae tah bentuk ujianna bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi wa thamarat. Yang pertama rasa takut. Jadi rasa takut itu ujian karena manusia itu ketika menghadapi sesuatu yang belum diketahui nu gede pasti kasieun. Salah satu bentuk untuk menghilangkan ketakutan itu adalah adanya jaminan. Hayu indit ka ditu kamu boga duit. Hayu jeung saya siap jeung agan mah aman. Naon aya jaminan gitu. Ku jelema ieu mah kendaraan aya, keur barang tuang aya, itunya keur anu aya jaminan. Tah orang-orang yang sabar juga dia itu merasa tenang tidak ketakutan kalau dia itu merasa bahwa dirinya dibarengi oleh Allah. Makanya di akhir wabasyiris sabirin. Nah, khotimah rahimakumullah. Nu kadua walju dan juga dari rasa lapar. Aya lapar saya Allah. Sing lapar wareg anu awon. Ai bala-bala tiis keur lapar enak. Oh. Ai sate ukur ungap enak nepi ka teh diluangsna. Jadi hiji waktu mah urang teh justru kudu nikmat ku sabab ayana lapar nepikeun ka tuang anu biasa wae oge gitu ku lapar mah jadi nih boa urang teu nikmat tuang teh karena kita terlalu kekenyangan. Jadi kita makan bukan ketika lapar, tapi makan karena sudah waktunya. Nah, ikhwati rahimakumullah, maka Allah teh diajarkeun harus makan ketika lapar dan harus berhenti sebelum kenyang. Nah, ikhwati rahimakumullah, siga anu nunutan ngantuk nikmat teh. Nikmat. Anu nikmat teh ngagoler dina tembok atawa dina kasur spring bed puluhan juta anu kerek anu tunduh ya anu tunduh nepikeun ka anu tunduh mah tong wakama dina kasur dina samak oge kerek bari diuk oge bisa kunaon eta kenikmatan itu. Jadi sebenarnya tidak ada yang salah dengan laparnya, dengan ngantuknya. Nun salah mah tidak bisa lurus dalam menyikapi ujian. Nah, kemudian juga wanaksim minal amwali, kekurangan dari harta, maksudnya kerugian, cilaka, hilang ataupun rusak. Nah, itu yang ditakuti manusia dari apa yang dimiliki oleh harta. Kayak nosieun langit harta teh nu boga nu teu boga. Aya nu teu boga mah teh sieun. Sieun sarua, sieun teu meunang. Sieun teu meunang. Nah, butuh sarua tapi urang teu boga, teh iku mah sarua sieun. Nepikeun ka usaha oge kan sieun rugi teh can meunang. Si untungna teh nya. Tapi kasieun geus aya urang sieun rugi. Nah, kemudian juga kata Imam Asy-Syafi'i mah naqsim minal amwal itu adalah karena diperintahkan untuk berzakat.
perintahkan untuk bersedekah, untuk wakaf, kayak teh ujian. Sama tadi juga dengan rasa lapar itu kata Imam Asy-Syafi'i adalah ujian dengan kewajiban saum di bulan Ramadan, dan ternyata ada yang lulus saum Ramadan, ada yang terus acan da saum lagi henteu. Nah, ikhwatimar rahimakumullah, wal anfus juga dari jiwa. Kalau dari jiwa katanya sakit, jadi berkurangnya potensi dan kekuatan fisik itu dengan sakit. Kemudian yang kedua juga dengan ketuaan. Kemudian yang ketiga katanya dengan kematian, karena kan mengancam jiwa dan raga. Nah, manusia itu diuji. Suatu waktu dia akan sakit, suatu waktu dia akan menua, dan suatu waktu dia akan meninggal. Wal anfusi wasamarot, kemudian juga dari buah-buahan. Nah, ada yang mengatakan buah-buahan, bentuk buah-buahannya dalam artian simbol dari sebuah makanan. Jadi ku makanan jelema aya anu soleh, ku makanan oge aya jelema anu toleh, melaan beuteung. Nya gitu kan, anu maling melaan beuteung, anu usaha ge melaan beuteung simbolnya. Tapi ada juga yang mengatakan bahwa samratun di sini adalah kematian anaknya, karena anak itu disebut samratul qulub, adalah buah hati manusia. Ada yang mengatakan seperti itu. Wasamaratul basyiris sabirin. Nah, Allah dipungkas ujian apapun yang dirasakan oleh manusia itu, maka itu adalah suatu kebahagiaan jika manusia itu bersabar. Kalau disebutkan orang yang sakit itu menjadi syahid, lain ku gering-gering nangungkul, tapi ku sabar nalika geringna nepikeun ka dikesakeun ngantunkeunana, tapi tetap sabar, eta syahid teh gitu. Dan nu ngalahirkeun sawa gitu. Kalau dia itu sabar, kalau tidak sabar mah tidak akan ada derajat syahid. Bergembira bagi orang-orang yang bersabar. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.